Kami cau moli bah di pelak bikin kapanen sabarasa sih kinten kinten. Daun cara dibawa karan cabada. Abah itu cau naon namina bah? Cau muli. Cau muli. Oh, kangge iya anu hajat yang banyak. Kangge cuci mulut pengen tanya. Ya, ya. Rajin. Hajatan. Pami cau muli bah di pelak bikin kapanen sabarasa sih kinten-kinten. Ya kan aku. Dilusa sih ya. Mohon lajengkeun bah. Joget ayahnya, joget-jogetnya. Aya joget. Lengkap di Balungbang Timur mah bah. Joget aya. Aya. Ngaos aya. Pertanian oge aya. Peternakan aya. Ayanya. Aya. Kabulu kabale insyaallah. Kabala kabale. Oh, jadi kabala kabale nya mbah. Kabala kabale. Kabala hayu kabale hayu. Mohon. Aya naon di jerona? Aya acara botram. Jam 8 rame itu. Oke, atuh mah. Makan. Alam ka lo. Innalillahi. Thank you.
coklat. Kopinya diudut. Yang bako. Kenapa atuh? Marburak. Udah. Sambalnya di bawah dikit-dikit. Gampang mas, orang yang konsep pala, orang yang ada pala gua nana. Daun gedang, daun serah, dibawa karanca badak, hayang tepang, jeung bebereuh, hanyakan loba budak. Mang Ujang, Mang Ceng, Pak Udin, Pak Asep, Pak Bager. Awak ripu, awak begang, saya kata boga, suih.